dari Bapak Bapak Tatang Cigintung Kuningan. Ulah mulak cangkeng neng bisi sieuna. Iya ngaleresken anak sing morosot. Sing lepat. Sing pageuh gelis aduh. Mohon pan iya teh kaleresan anrok mate ngageungan gitu Pak. Abah mah iman mah kuat. Duka abinan nuju ngalitan wong itunya. Ayo Bapak Tatang nu kagungan kawasan Cigintung Kuningan diaturan nu kagungan gala-gala angga. Majang. Oh,
langkung-langkung. Kitu ge bos Tatang kali ibuna, mugi asing berkah barokah kagentosan deui langkung-langkungnya. Amin. Mangga diuwihkeun.